Sallu ala nabi. Allahumma shalli wa barik alaihi. Ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Ciri khas. Nafas lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kopi mana kopi? Ayo kejar datang diberi mie dan diberi kopi. Kumaha ieu be bagi ya? Oh, dia geus pengajian di ditu. Wang barek tadi sugan rek panggilan kopi. Gusti aku. Aduh, dia kopi yang geus so. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, segenap para habaib, wabil khusus sahibul bait Habib Idrus Al-Habsyi, kumpul habaib ayeuna penting ieu. Alhamdulillah. Saya neangan parkir hesek ya. Pinuh ieu nu hadir. Berarti lamun nempo nu hadir kieu hate kana bunga-bunga teh. Masya Allah ieu nu hadir teh. Carita keneh ka acara-acara model kieu. Carita keneh. Para habaib datang kumpul kabeh ngabulu keur diadu keur ngarubut-ubut. Aing hayang udut ieu. Sing dunia Allah dari di jalan geus mikir si gana datang langsung naik udut ge. Seroti nyeri yang buru-buru kata urut dan curiga bener subhanallah datangkan dia di asongan ini. Aduh Gusti aku ieu habaib datang kabeh kumpul di ini rumah. Kita doakan habaib kita, ajengan kita, ustaz kita sing dipanjangkeun umurna ku Allah, amin. Disehatkan badannya, amin. Diseukeurkeun hartana, amin. Dibarokahkeun ilmuna, amin. Dibarokahkeun anak-anakna, amin. Ya Rabbal alamin. Begitu juga salam penghormatan saya kepada para ustadz, para kiai yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya karena jujur habaib daloba, ustadz daloba, dan saya di dia lain rek absen jelema lain. Kita doakan kiai kita zaman ayeuna kiai geus bea dicokotan ku Allah hiji per hiji. Kiai dicabut nyawanya sama Allah satu per satu. Setiap satu kiai meninggal dunia dapat dipastikan tidak ada yang bisa mengganti posisi kiai eta. Hiji kiai fulan dicabut nyawana ku Allah, maka akan timbul kiai yang lain. Betul akan timbul, tapi jujur yang timbul tidak akan menggantikan posisi kiai yang lama. Ini tanda-tanda akhir zaman. Habaib fulan maut diganti ku habaib lain, tapi sudah dapat dipastikan habaib anu naik anu menggantikan tidak akan bisa posisi nu maut. Mumpung ayeuna masih loba keneh kiai, dari sini kita paham bahwasannya kualitas seseorang, kualitas keimanan seseorang, kualitas keilmuan seseorang seiring zaman itu berkurang. Dia kurang ngerti, oh bener. Meninggalnya seorang ulama, berapa juta ilmu yang dia bawa ke dalam kuburnya. Ulama fulan maut, habib fulan maut, dina kepalana, dina hatena jutaan ilmu yang dia bawa meninggal. Iraha urang menta eta ilmuna. Kapan kita mau bertanya sama itu ulama mengenai ilmu itu? Contoh simpel, Habib Salim bin Abdullah Asy-Syadzili meninggal dunia. Ketika dia meninggal, dia dikenal dengan Sultanul Ilm.
sultannya ilmu itu. Alhamdulillah saya punya guru. Al-Habib Salim bin Abdullah Syakiri, beliau punya perpustakaan. Perpustakaannya segerinya ieu. Aduh, jutaan kitab ada di dalamnya. Satu waktu ditanya oleh Syekh Muhammad Al-Amin As-Sangkiti. Syekh Muhammad Amin Al-Sangkiti adalah mufti dari madhab Maliki. Beliau jalan di majelis di maktabah itu, di perpustakaan. Maka muncul satu pertanyaan kepada Habib Salim. Ya Habib, qad hafidta hadza kulluh. Qad qara'ta hadza kulluh. Ya Habib, ieu kitab sakieu lobana geus dibaca encan. Itulah Syekh Muhammad Al-Amin nanya sama Habib Salim. Ieu kitab sakieu lobana geus dibaca encan. Jawaban Habib Salim Asy-Syakiri luar biasa. As-su'al ghalat, pertanyaannya salah. Ghalat ya Habib, nah salah. Kuduna ente nanya ke anak, qad hafidta hadza kulluh, udah dihafal belum ini? Jadi cek Habib Salim ente udah nanya geus dibaca, tanyana geus dihafalkeun can ku anak ieu kita. Itu sultanul ilm. Beliau menguasai 4 madhab, opat-opatnya jadi mufti. Urang satu madhab Imam Syafi'i ge boro-boro jadi mufti, sholatnya masih cacing caupat. Kita sering ketika kita melakukan sholat Allahu Akbar poho rakaat bingung kudu kumaha. Kita rakaat kedua apa ke-12 nya. Contoh. Kopi. Alhamdulillah gitu. Maksud anak teh pagi bodas kideu. Cairnya mana bro? Itu cair pagi lah tuh. Meninggal satu ulama ketika Habib Salim bin Abdullah Syakiri meninggal dunia, jutaan ilmu yang dia bawa ke alam kubur. Ayeuna ulama seueur keneh, habaib seueur keneh, lu barokah ilmu seueur keneh. Yuk deketan, yuk hadiri majelisnya, tanya ilmuna, korekan ilmuna. Karena apa? Seorang guru itu melihat murid seperti seorang dokter melihat pasien. Namun ayeuna nu nanya kira-kira, Assalamualaikum, salam. Pak Ustaz abdi teh bade naros. Nya kumaha? Ari bapak majikan teh batal ban teh kuduna. Maka sang guru sudah bisa menilai, oh kadar keilmuan ente sakieu. Dibere nu perlu. Ketika seseorang bertanya sudah lintas madhab, maka sang guru bakal berpikir, oh iya budak aya ilmuwan, diberi sesuai. Seueur keneh ulama, seueur keneh kiai, seueur keneh habaib, datangi, tanya ilmunya. Sebelum mereka dicabut oleh Allah satu persatu, kita doakan habaib kita, kiai kita, ajengan kita, para sesepuh masyarakat sing dipanjangkeun umurna ku Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal. Jadi datang ke habaib, ke kiai, ke ajengan mah ulah pasker butuhna hungkul, pasker riweuhna hungkul, pasker boga masalahna hungkul. Datang ke habaib, datang ke kiai, bari mamawa botol aqua. Maksudna mah nyindiran can aya botol aqua. Bari datang mamawa botol aqua. Pak Ustaz, nyebutkeun cai kanggo budak kunaon budak teh macu teu da cicing imah piring nepi ka geus beak ku dalapan losi dinaonkeun dipupeus-pupeuskeun mamawa can cik si ustad teh aing mending kena jadi abuya syariat wae kitu ieu teh dagang cai datang ka ustad mamawa cai datang ka habaib mamawa cai. Dan ingat alhamdulillah ayat tadi dengan minum tidak sempat minum ya. Alhamdulillah asas
Datang ke Ustadz, ke Kiai, ke Habaib. Kapan? Ketika kita ada butuhnya saja. Mereka memposisikan Kiai ajengan Ustadz si gawese pas datang, pas butuh. Izin kotoran hukum. Ustadz teh kerliur. Datang cerita curhat, pamajikannya dibawa kabur batur. Datang deh curhat, awewe sama kita nyandung. Terus pegang-pegang ke awewe, datang lagi yang petor punawan sakit gitu nyandung. Dan cuma itu datang cari bau. Jadi we nyandung. Datangi Ustadz Kiai ajengan karena ilmunya. Datang tanya, belajar sama mereka. Itu salah satu fungsi. Ayolah acara malam ini hawa. Apa sih yang dibilang hawa teh? Naon sih bib hawa teh? Banyak orang yang ingkar dengan adanya hawa. Nyebutkan bid'ah lah, bedeh lah, di zaman bituna lah, hawa, khurafat entong teu meunang. Rasulullah ge baheula teu khawal. Simpelnya hawa itu apa? Hawa itu bakti. Ingat. Hawa itu apa? Simpelnya saya akan kasih clue-nya saja. Hawa itu bakti. Baktinya seorang anak sama orang tuanya apabila orang tuanya telah meninggal dunia. Baktinya seorang murid sama gurunya kalau gurunya sudah meninggal dunia. Jadi kalau ada yang bertanya, orang tua orang yang nggak semawat, orang tua kita ini sudah meninggal dunia, masih bisa nggak kita melakukan bakti sama orang tua? Jawabannya bisa. Satu, hawa. Cara bakti satu, jangan pernah orang ngadoa kecuali orang tua kita dan guru kita bawa di dalam doa kita. Urang ngadoa sama Allah. Dan jelema ayeuna mah ngadoa ka Allah na urusan duit hungkul, duit. Fulus. Ngadoa ka Allah iraha pas butuh duit. Riut dagang sepi. Ya Allah. Tarik nafas lagi panjang. Nah panjang, loba mereka disebutkeun. Ya Allah, beli teh boga mobil Pajero can kasetoran. Boga motor can kasetoran, ya Allah dagang teh sepi wae. Ya Allah, yang boga rezeki teh luas, ya Allah, boga iman 20 tingkat ka luhur, 20 tingkat ka handap, ya Allah. Ingatna doa urusanna duit. Setiap kita berdoa sama Allah, jangan pernah lupa doakan orang tua kita, doakan guru kita yang telah meninggal dunia. Hiji. Anu kedua, naon sedekah. Sedekah pahalanya disampaikan kepada orang tua kita atau guru kita. Contoh, orang boga gaji sebulan 100 juta. Sebulan boga gaji 5 juta, 5.000, 5 juta. Ditanya ke orang, ya lamun bapak ente atau indung ente aya kene, kira-kira ente rek nanya sabaraha? Sok saya rek nanya, lamun di dinu orang tua nama si aya nu boga kira-kira boga duit. Lamun bapak jeung indung rek mere ente kira-kira nanya sabaraha? Tuh kencang. Eta mah malaikat nganterkeun lagi horeameun. Iya gua caca ya budak. Kira-kira kita ngasih berapa? Misal 400.000, mereka nambah 400.000.
Tapi karena orang tuanya sudah meninggal dunia, maka uang 500.000 itu disedekahkan. Mau ke masjid, mau ke majelis taklim, mau ke anak yatim, pahalanya disampaikan kepada orang tua kita. Eta kedua. Yang ketiga, naon nu katilu sambangi silaturahmi dengan orang-orang yang dulu digauli oleh orang tua kita. Misal kita punya orang tua baheula gaulna jeung Pak Aceh, Pak Ujang, Pak Asep, Pak Romi, Pak Jokowi misal. Baik Jokowi presiden beda deui. Misal, marana eta deukeut jeung jelema eta. Di silaturahmian tah ku urang teh mengingat dulu abah saya sering ketemu bapak. Dulu guru saya sering keajengan anu ditemuin, sambangi mereka. Nah, tadi yang pertama, yang kedua, yang ketiga itu dikemas dengan tata cara halal. Yang pertama ngadoakeun, biasana lamun haul sok aya maca yasin, maca tahlil dikirim pahalana yang nuhun. Nu kadua beres yasinan sok aya mamawa keresek, mamawa jomet, usti, bawa mie, indomie segala macem. Kabeh komplit biasana tim cacing cau sok riweuh. Pola pangtarikna giliran pas babagi jomet kali dina kodus keluar geus ribut kata barudak. Yang kedua sedekahnya sampai. Pahalanya buat siapa? Yang sudah meninggal. Yang ketiga, ketika ngayakeun haul seperti ieu, tatanggana hadir, teman-temannya hadir, secara tidak langsung kita ngahijikeun maranehanana teman-teman orang tua kita di satu tempat. Itu yang namanya haul. Dikemas dengan nama haul. Jadi tujuan daripada haul mendoakan orang yang sudah meninggal dunia. Lebih apa hendak? Punya sok aya nama ente mau tila, wana dikirim Fatihah kebejaan ke anaknya ente. Ya sudah jelas sampai. Tapi banyak orang yang bilang dari zaman Rasul lagi bid'ah terserah enterek ngomong bid'ah, enterek ngomong tidituna terserah. Lu jelas anak punya guru, kita belajar, kita tahu hukumnya dan kita melakukan. Disinilah pentingnya kita belajar. Jadi setiap segala sesuatu ketika kita mau melakukan, kita mau beribadah, harap pelajari heula hukumna. Bukan hanya di permasalahan awal, di semua ibadah urang kudu diajar heula. Kemarin pas bulan puasa, kabeh kan pastilah tarawehan. Biasa. Nah, setiap masuk bulan puasa sok viral taraweh patas, taraweh ekspres, taraweh 7 menit beres. Ting kumaha teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyeri 7 menit jelema kita tarawih. Paheula. Pertanyaannya, salatnya sah apa tidak? Kita harus tahu. Kedua, kumaha eta? Talabus bi ibadatil fasidah haram. Kita melakukan ibadah jeung ibadah eta loba salahna, loba ngacokna, kuburan tetap dilakonan, hukumnya haram. Ini lamun ditanya, mana ibadah gitu, tapi sunnah iyo. Tapi bicara sunnah di taraweh batu, itu naon? Taraweh ge teu dosa, mah nya kurang taraweh gancang saeutik salah jadi dosa. Talabus bi ibadatil fasidah haram. Kumaha eta tumakninahna, kumaha eta bacaan Fatihahna, kumaha eta bacaan tasyahud awalna, tasyahud akhirna, kumaha eta bacaan Fatihahna, kumaha
panjang pondokna dikabres, bacaan suratna dikabres, tumak ninahna kabeh arek naon budak cepat, dan ini semua terjadi di Indonesia. Kumaha. Berarti apa? Ibadah kita secara tidak langsung sudah berkurang kualitasnya. Sebagian jelema marah lamun asup bulan puasa taraweh, yeuh taraweh. Masjid di Talinggul ayam 3 misalnya Al Barokah, Al Amin, Al Islah. Taraweh hari pertama di Al Barokah. Aduh, imamnya geus kuat, imamnya membacakan lalagunan Bismillahirrahmanirrahim. Wah, taraweh saja setengah cangkel. Maka dia coba di Masjid Al Amin, imamna rada ngora. Lokatilu di cobaan Masjid Al Islah, imamna rada gancang, 45 menit beres. Maka dapat dipastikan Masjid Al Islah numpang rame apa dan mudah kencangnya. Sampai seperti itu kita punya ibadah, mencari mana yang cepat, mana yang lambat. Ini yang menjadi permasalahan umat Islam saat ini. Boro-boro orang mereka baca wirid panjang, boro-boro. Padahal bulan puasa bulan mulia, tapi sabaraha rebu jelema nu hayang buru-buru anggeus bulan puasa. Masuk puasa tinggal 1 minggu, minggu bingung, cek ibu-ibu biasana, minggu saya buru-buru ngeusaan puasa teh naon bingung sahur, bingung buka. Makanya puasa di akhir biasanya sahur nak mie, bukan nak mie. Lebaran muncul kabeh, panas betul, karena rembung mie deui. Itu di bulan puasa orang sudah menghindari geus hoream hayang buru-buru ngeusaan itu puasa teh. Baik, kita kembalikan. Berarti ketika tadi saya bahas haul itu bakti, tadi saya bahas haul eta bakti, berarti sudah dapat dipastikan anak-anak almarhum yang saat ini mengadakan acara haul termasuk anak-anak yang berbakti sama orang tuanya. Amin. Makanya urang lamun hayang boga budak, kabeh jelema lamun ditanya hayang boga budak nu kumaha, hayang boga budak nu soleh, hayang boga budak nu bakti ka kolotna, da kabeh oge teu cukup ku hayang Pak Bu, henteu. Hayang boga anak soleh, hayang boga anak berbakti ke orang tua, teu cukup ku hayang, da kudu diusahakeun. Dari mana kurang kudu usahakeun? Yang pertama yang harus kita perhatikan, harta yang kita makan, yang kita beri kepada anak istri itu harus jelas asal usulnya. Kudu jelas. Baru lulus yang pertama. Percuma orang boga anak disakolahkeun, dipasantrenkeun, dititah itu, dititah ieu, dididik ku kolotna, tapi kolotna teu apik neangan harta yang diberikan, yang didaftarkan ke anak istrina, percuma, mustahil anak kita jadi soleh. Mustahil. Ya, barudak ora saya yakin di dieu mah eueuh. Ayeuna terusum aplikasi di handphone salon. Ya. Ya. Lo mesem kosok sih ya. Aplikasi salon. Judi online. Ini merebak sama anak-anak kita. Bahkan yang bikin saya kaget, anak umur 10 tahun sudah bermain slot. Ditanya, mana deposit sabaraha? 50.000 Pip. Kemarin menang 200 nih. Wih, nak letik ya. Di mana 50.000 eta? Dikumpulkan kisah, diberi jajan ku bapak sampai 7.000. Ulu. Ini anak nahan betul karena hayang main slot. Deposit di mana? Di Alfamart. Bapak ente nyaho. Ngapa? Itu. Kenapa
Kenapa salat bisa menjamur, Pak? Kunaon salat bisa menjamur di antara anak-anak muda, lebih ke setiap budak, setiap orang yang membawa handphone. 95%, hampir 80%, maaf, mereka punya aplikasi salat. Judi online. Kenapa? Oke. Jujur, saya penasaran. Iya, tes salat teh kumaha sih? Saya daftar, demi Allah, saya daftar. Hayangnya kumaha ieu cara mainnya? Hayangnya saya daftar, saya masuk, saya lihat. Pas saya lihat, saya kaget. Ternyata yang dimainkan itu game Candy Crush. Contoh, kita banyak game di aplikasi yang anunya buah-buah unggul sarwa. Dan ini aplikasi sudah beredar di Indonesia 2 tahun atau 3 tahun yang lalu. Di aplikasi Dijieun kabeh jelema geus nyahok tata cara main aplikasi eta. Lawan ieu nyaruakeun lamun botol kabeh teret turun siga main Tetris. Lamun apel kabeh teret turun. Betul. Lamun ieu ternyata aplikasi slot dibikin seperti itu. Jadi dibikin kayak mainan. Jelema geus biasa main slot, geus biasa main game eta, pas manehna main slot asa main game, dan ini yang berbahaya. Jadi geus teh hese deui, lamun judi anu lain kudu make kartu, kudu diajar heula. Ieu mah teu kudu tinggal pencet krek. Kerek. Benar. Sampai seperti ini dirusaknya umat Islam saat ini. Dan subhanallah, saya punya teman banyak, sampai ada yang 400 juta, 500 juta, 600 juta hancur-hancuran di semua gara-gara judi online. Lamun hayang, wow, saha nu boga slot lah diantirkeun ku urang ka imahna. Tahu saya yang punya siapa? Orang Cina. Sampai dia bilang kieu, jelema nu main di aplikasi urang eta jelema pang goblok salam dia. Dia yang bilang. Cek manehna kabeh ieu nu main di aplikasi aing mah jelema pang goblok salam dunia main di aplikasi aing. Nah kitu. Ieu nu beunghar aing nu beunghar. Siapa balangsak sampai dijamin ku aing lumayan salat balangsak, itu ucapan yang punya. Bisa dapat kayak dianjurkeun ku saya kayak orang Bandung, Cina. Oh iya biang kerokna teh. Dan ini yang menjadi masalah, telah menjamur di anak-anak kita. Urang sebagai orang tua kudu perhatikan kumaha tah barudak urang. Manehna marake handphone, tolong diperiksa handphone anak-anak urang. Aya naon wae. Saya setiap punya teman budak geus ngoprek handphone sia main slot ya. Henteu, hapus ya teh, hapus. Baheula main game online. Ayeuna geus ganti budak teu beukieun game, beukina slot. Budak umur 10 tahun geus nyaho slot, kira-kira eta budak jadi narek kumaha? Budak umur 15 tahun geus nyaho slot, kira-kira eta budak gedena bakal kumaha? Hancur umat Islam lamun pas kieu. Hancur. Makanya orang sebagai orang tua, lamun hayang anak orang soleh, satu, perhatikan apa yang dimakan oleh kita dan keluarga, kudu halal jelas. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Yang halal jelas, yang haram jelas. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Perkara-perkara anu syubhat. Wa man waqa'a fi syubhat, barang siapa yang masuk terjerumus di dalam kesyubhatan, waqa'a fil haram, jatuh dia di dalam keharaman. Iya, satu. Luka dua, saya yakin di dia aya nu geus boga anak 3, aya nu boga anak 4, aya nu boga anak 5, aya nu pamajikanana 2, 3, teuing 4, bari jeung para sehat atau 4 pamajikanana. Nu geus baroga anak, nu geus baroga pamajikan. Lamun saya nanya jujur belak-belakan,
Bapak Ibu selama rumah tangga banyakan salahna apa banyakan benerna? Banyakan dosana atau banyakan pahala? Dosa. Berarti ada yang salah. Ingat, tadi saya bahas mengenai pernikahan. Hasil dari pertama seseorang menikah. Ketika seseorang menikah, maka insya Allah itu akan dikasih amanatnya eta anak. Nah, hasil dari pernikahan eta anak. Lamun urang nu asalna sebelum menikah urang rajin ke masjid, urang rajin ke majelis taklim, urang rajin baca wirid, rajin ngadoa, rajin, bahkan saking rajinna sampai main masjid buka manehna geus ngadaguan tah subuh-subuh. Kekejutan awakna hayang ibadah terus manehna menikah. Setelah ata jelema menikah, setelah kita menikah ngadadak hiji jadi hoream ke masjid. Ngadadak baca Quran ke asarana sanggup. Hadir majelis taklim sila saparapat jam asal kengkeungeun. Geus betah. Nu biasana salat awal waktu jadi akhir. Malah sebagian nu biasana salat awal waktu salatnya ditikir. Lamun geus kos kieu berarti ada yang salah di dalam rumah tangga kita. Terus kurang boga anak. Terus kurang boga anak. Kumaha tah urang ngadidik budak lamun rumah tangga geus salah di awal. Makanya sebelum seseorang menikah kita harus belajar gerak bab pernikahan sing bener. Seperti urang lamun urang rek salat, urang rek puasa, urang rek haji, urang rek zakat, urang rek sedekah sekalipun, kita harus belajar dulu kumaha tata cara salatnya bener, kumaha tata cara rek salat kudu wudu, belajar heula bab wudu nasi bener, rek wudu kudu nyaho heula bab cai. Kumaha mana cai nu meunang dipake wudu, mana cai nu teu meunang dipake wudu. Kita pelajari, oh cai ieu nu meunang dipake wudu, oh tata cara wudu teh ieu nu bener teh terus dipake salat, oh kieu cara bacaan Fatihah teh, oh ieu syarat rukunna salat, oh ieu nu ngabatalkeun salat teh. Bener tah urang ibadahna. Baru insyaallah kita punya ibadah diterima sama Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita betul melakukan ibadahnya, salat kapan dimulai? Ketika orang takbir, Allahu Akbar, itu masuk salat. Kapan selesai waktu salat? Pas salam, assalamualaikum, assalamualaikum, selesai kita salat kita. Jadi lamun di awalnya dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam, itu ibadah orang salat. Puasa kapan dimulai? Pas orang sahur. Pas imsak, pas dur beduk subuh dimulai puasa. Kapan selesai? Pas buka puasa. Pernikahan kapan dimulainya? Begitu selesai melakukan akad nikah, saya terima nikahnya, maka sudah masuk dalam ibadah. Kapan selesai? Lamun meninggal salah satu, maut salah sahiji, rek salakina, rek pamajikanana, maka selesai pernikahannya. Atau cerai salah satu, cerai maka selesai ibadahnya, maka selesai pernikahannya, maka itu selesai juga ibadahnya. Jadi nikah dimulai kapan? Ketika seseorang melakukan akad nikah. Kapan selesai? Lamun cerai atau maut salah sahiji. Lamun usia pernikahannya 30 tahun, berarti 30 tahun orang melakukan ibadah. Namun pernikahannya 40 tahun, 40 tahun dah orang melakukan ibadah. Pertanyaannya, di dalam 40 tahun, 30 tahun, 20 tahun eta sudah sesuai kepada hukum agama atau belum, Pak? Dan itu yang akan dipertanggungjawabkan ku seorang suami, termasuk anak. Urang hayang boga anak soleh, tapi urang lah henteu soleh, mustahil. Urang hayang anak urang bakti ka urang, tapi urang lah henteu bakti ka kolot urang, mustahil. Urang hayang didoakeun namun geus maot di jero kubur ku anak urang, tapi urang teh pernah ngadoakeun kolot urang saurang ayeuna hirup, mustahil anak urang bakal ngadoakeun urang. Kira-kira sampai sini jelas apa henteu? Jelas.
urang hayang didoakeun Habib Idrus ngadain acara haul untuk abahnya, maka cekel omongan saya, sudah dapat dipastikan nanti anaknya Habib Idrus akan mengadakan acara haul, acara Habib Idrus. Itu sudah dapat dipastikan. Urang hayang anak urang bakti ka urang, bakti heula urang ka kolot, birru abaakum tabirrukum abnaakum. Bakti urang ka kolot, insyaallah anak urang bakal bakti ka urang. Urang pernah kurang ajar ka kolot, maka siap-siap urang bakal dikurang ajaran ku budak. Contoh, seorang anak bapakna nitah ke anakna atau indungna nitah ke anakna, kebetulan sang anak keur tiktokan pak, atau keur main slot, keur rugi dulu cek indungna, jang anter emak jang tilu kali jauh terus jawab ya anter emak kemana sih mak? Adur ini si awe kan si anak gawe yang mama gak wae ayo gimana sih indungna hayang diantir kemana? Ke dokter dak emak teh awak teh asa para rubuh teu kudu mayar jang dak mama boga BPJS asal antir we emak mung budak antir indungna sakalina diantir eta budak bari ngagurutuk goblok indung teh gagu wae yang kok aing keur rugi cai mah engke we atuh dasar ini teh mung tunggul anak kadumel sama orang tuanya, maka sudah dapat dipastikan ketika kita ngomong gitu, ngomong goblok kolot teh. Urang ngomong goblok kolot sakali pegang omongan saya, meuli sepidol catet dina tembok sing gede. Tanggal saanu, bulan saanu, jam sakieu saya nyebut goblok kolot teh. Terus ente menikah. Ketika kita menikah sudah dapat dipastikan kunaon eta ditulis bisi pokok anak urang gede pas kita ada pangabutuh di badadak anak urang bakal ngomong goblok bapak teh. Ketika eta budak nyebut goblok bapak teh kita akan teringat urang pernah nyebut kolot goblok dibalas ku anak urang. Sebagian orang ada yang sampai berani memukul bapaknya, memukul indungna, nyabok ke bapak, ngebung, diajakan gelut bapaknya. Kalau sudah seperti ini, siapa yang salah? Saya tidak akan bilang jauh-jauh. Yang salah sang ayah karena telah gagal mendidik anaknya. Hiji. Nu kadua, nu salah oge bapak, nah berarti ente bageula kurang ajar ka kolot ente. Jadi ketika kita pengen punya anak soleh, hayang boga anak soleh, hayang boga anak nurut ka kolot, hayang boga anak nu ngadoakeun namun urang mau teh, yuk ti ayeuna urang kudu soleh ka kolot urang kudu bakti ka kolot urang kudu ngadoakeun kolot urang. Jelema ayeuna datang ka kolotna pas lebaran Idul Fitri kumpul. Ketemu orang tuanya kapan Idul Fitri? Alasan mudik jam-jaman. Ketemu yang kolotna panggil yang indungna hanya ngan sakukur mudik. Ini yang menjadi masalah di umat Islam saat ini. Ngagampangkeun ka kolot. Sungguh lamun aya jelema nu kolotna masih aya terus manehna hirupna biasa wae henteu beunghar hirupna henteu maju eta jelema panggoblok dah. Saya bilang jentre panggoblok ya gitu orang. Kunaon ente hayang beunghar babari, ente hayang maju usaha babari, saha kolot pentak doa kolot. Bapak indung eta jimat. Orang tua kita itu jimat bagi kita. Hayang usaha tes, urang dagang tersepi. Dagang tersepi, datang ke mama hayang naon? Hayang naon?
mama hayang naon cing? Mama mah hayang martabak jeung baju. Martabak jeung baju kumaha make mah? Mama mah hayang baju nu dianu pangbeulikeun. Cetok tah lamun teu balik. Saya lain Yusuf Mansur nya nu kita sedekah lain. Di sini disangka orang pos Yusuf Mansur mintaan sedekah, bukan. Maksud saya kasih perhatikan orang tua Anda, senangkeun kolot urang. Karena naon? Ketika kita ngasih sama orang tua, jujur yang bikin orang tua atoh lain nu dibere lain, tapi inget tak urang ka Allah. Doa orang tua itu tidak akan ditolak oleh Allah. Contoh, tes nih, tesna kumaha, urang teh gajihan, kolot aya keneh, urang gajihan, sabaraha 4 juta misal, cokot 300.000 bikin ka kolot, nah ya ngasaan gaji. Kolot narima, walaupun dia butuh, dia akan menangis sedih. Ya Allah, budak teh ingetin ka urang ya Allah. Padahal kolot butuhnya 500, tapi diberi kurang 300, kurang kene 200. Begitu dia nerima yang 300.000, disitulah pintu rahmatnya Allah terbuka. Orang tua itu bakal langsung berdoa, ya Allah, budak ingetin, walaupun dia langsung diharapkan orang. Dina hati, ya Allah, budak ingetin ke orang. Ya Allah, sing panjang ini budak rezekina sing babari, ya Allah. Di situ orang tua ngedoa itu. Eta kunci kudu dipanggil, kudu dikudan ku urang. Begitu kalau urang ngedoakeun, ya Allah, ieu budak teh ingetin ka urang mere 200, ya Allah, sing dicemarkeun, sing mun budak eta can kawin sing boga pamajikan nu panggeulis-geulis-geulis-geulisna, sing solehah ka pamajikan akeh-akeh, sing ieu sambil nangis hati orang tua. Itu yang kita tunggu. Doa eta nu didaguan ku urang. Jemaahnya lah kakolotnya kurang ajar Pak. Malah sebagian anak sudah berani kurang ajar sama bapaknya. Gara-gara naon? Gara-gara bapaknya nyandung. Hati-hati ya. Iya, lu nyandung bakal atoh ya. Nyawa ajib ya. Atau gara-gara bapaknya misal nyandung, ini contoh, saya nggak nyuruh nyandung, atau bapaknya dan ibunya ada masalah sampai si bapak misal sampai bercerai dengan ibunya. Anak ngilu yang indung, yang menjadi masalah ketika terjadi perceraian, anak berani menghujat sama bapaknya. Ditanya, kejadian nggak? Kejadian. Iya, saya punya teman kuala ditanya, iya, itu bapak saya kalau gitu-gitu goblok. Tapi udah goblok bapak aing mah. Kawin dong, goblok ah. Anjing mending golis gua kayak mau wenangnya pelakor. Goblok ke bapak aing mah. Sang anak berani menghujat sama bapaknya gara-gara bapaknya kawin deui misal. Atau bapaknya pengangguran, teu gawe, pase apa yang minum lagi. Hareupeun budak. Ai ngopi beuki, udud beuki. Kopi embungnya mau isuk kudu aya, udud jarum coklat sabungkus. Ududna teh jeung ajeun adeuh teh hayu ngetok. Pamajikan bari masalah ki udud kieu. Udud teh menang beuli heuy. Moal gawe itu moal. Pasea gara-gara bapakna teu gawe timbul kebencian anak sama bapaknya. Anjing, inu aing bulan anjing salah kita bapak aing mah musuh aja musuh. Goblok babe aing mah. Anak sampai berani menghujat sama bapaknya. Kenapa sampai seperti ini? Kunaon? Bu, ketahuilah, apapun yang terjadi dengan orang tua kita itu urusan mereka berdua.
bapak ente jeung indung ente bercerai, silahkan, bukan urusan kita. Bapak ente kawin deui, misalnya bapak kita menikah lagi, kita sebagai anak teu meunang urang ngahujat kolot urang. Karena naon eta urusan berdua. Tugas urang kumaha wae kondisi kulut urang wajib bakti ka kolot urang. Karena naon? Karena berbahaya. Yang saha? Jangsan anak eta. Anak itu yang berbahaya. Yang menjadi pokok permasalahan naon? Kadang-kadang bapak nak indung na paraseha budak nempokeun budak teu ngarti ieu. Gara-gara naon sih paraseha? Beres bapak na mangkat keluar ti imah, indung na datang, ngacaprak ngagogoreng bapak na ka anakna. Babek si bapak sia ieu. Goblok beger jeung jablay eta kal. Ayeuna ulah ngadegetan, alasana museup-museup goblok, kabeh sia mah goblok. Hutang ka bank gede, aing ka emok can anggeus, hayu deui nyandung. Goblok, mending geus gopet. Eta mah si nyai eta suku lagi kengkeongeun. Budak teh mendengar anak cerita ini maka akan timbul kebencian sama sang anak. Dari mana saya mempelajari ini? Nyanyawanan? Enggak, saya belajar ilmu psikologi dasar. Saya tahu ini dari ilmu psikologi dasar. Oh, pantes. Namun Anda terpercaya, silahkan belajar ilmu psikologi dasar. Lu dasar, itu kudu jeruk-jeruk lu dasar. Dari sini kita akan tahu karakter seorang anak itu dibentuk berdasarkan apa. Jangan pernah memukul anak beungeut keplok. Jangan. Urang ngambek budak maju keplok. Ulah, kunaon bakal inget tapi kakolot. Ayo tes. Misal Anda pernah dijablok rek ku guru, rek ku kolot, inget deh. Tapi gak ingat, orang pernah ditabrak guru orang pernah ditabrak anakku bapak orang. Itu menimbulkan kebencian di dalam hati. Hati-hati. Orang di dalam agama ketika anak orang bandel, ketika anak orang kurang ajar, diajarkan untuk memukul, tapi kaki atau pantat ulah bener. Dari mana ini saya dapat ketika agama menyatakan seperti itu? Belajar ilmu psikologi dasar. Oh iya, nah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa bermanfaat. Jujur saya capek banget nempo jelema oge asa kararasep di TKB. Emang bener sih kararasep lalaki. Ya kan lah kebayang lah lamun hareupeun saya ieu lalaki nu ditariungkan bingung. Ya kan, akhirnya loba masalahnya nu antik-antik. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa bermanfaat. Hadza minni wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.